angkatan laut? Siapa mereka santri angkatan darat? Santri tukang maling kalapa kiai. Siapa mereka? Santri angkatan darat. Santri tukang maling kotok. Siapa mereka? Santri angkatan laut. Mereka lah santri-santri nu tiap penting berjuang nyiaran lauk kiai. Tapi memang santri punya keyakinan karena yang mereka makan, yang mereka ambil pasti kiai geus ikhlas jasa, betul? warzuqna ya Allah fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim bil mustafa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Amma ba'du. Faqala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Ayah. Wa qala nabiyyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-salat mi'rajul mu'minin, al-hadits aw kama qala sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Puja puji urang sami-sami panjatkeun ka Gusti Allah Rabbul Izzati. Salawat teriring salam tercurah kepada junjungan kita Nabi besar urang kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabat, kerabat, tabi'in, atba' tabi'in. Segenap anu mulia, para kiai, para ajengan, para pimpinan pondok pesantren, para ustadz, para santri, kita doakan mudah-mudahan senantiasa beliau-beliau Allah berkahkan ilmunya, amin. Allah sehatkan jasadnya, amin. Allah panjangkan umurnya, amin. Serta mudah-mudahan senantiasa ditampa iman ke Allah subhanahu wa ta'ala, amin. Ya Allah ya Rabbal. Segenap sepuh bini sepuh, seluruh tokoh masyarakat, tidak lupa seluruh aparatur pemerintah, nu hadir nu teu hadir baik sipil ataupun militer. Kita doakan mudah-mudahan senantiasa mereka-mereka Allah berkahkan hidupnya fid dunya wal akhirah, amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Teristimewa segenap jemaah nu hadir di Pondok Pesantren Riyadul Mutafakkirin. Mudah-mudahan nu hadir nu tebih nu cagetna ku Gusti Allah sing jadi ahli surga, amin. Mudah-mudahan orang kabehan jadi ahli surga, amin. Mudah-mudahan nu hadir kabehana asup ka surga, amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Teristimewa wabil khusus
sahibul ma'had anu tersebatkeun namina ta'ziman lahu. Mudah-mudahan mama di dia sekeluarga besar senantiasa ku Gusti Allah ditambah-tambah mulia, amin. Ditambah-tambah barokah ilmu, amin. Serta mudah-mudahan senantiasa ditangtayungan fid dunya wal akhirah, amin. Ya Allah ya rabbal alamin. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Kalayan inayah ti Gusti alhamdulillah. Singkuring tiasa calik di dieu dina raraga idkhulu surur sekaligus ziarah ka pun guru nu aya di dieu. Mudah-mudahan pertemuan urang ayeuna sing dirahmatan ku Allah Subhanahu wa taala, amin. Ya Allah ya rabbal alamin. Maka negara begitu juga agama lamun nisbat ka jelema anu pinter pasti loba jasa. Bahkan kadang-kadang negara tidak pernah membutuhkan orang yang pintar. Karena anu pinter geus loba teuing. Yang negara butuhkan adalah orang-orang yang benar, betul. Yang agama butuhkan adalah orang-orang yang benar. Sedangkan kebenaran adalah absolut, kebenaran adalah mutlak. Mutlaknya kebenaran ketika kebenaran kita cari, kita gali dari seseorang yang bersambung bersilsilah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka beruntunglah jelema nu kuari masih daek ngaji. Alhamdulillah di dieu loba dulur gula mang santri anu perjuangan anak luar biasa. Perih kawan, cicing digobong perih ulah pajar senang. Kadang-kadang santri katinggalina mah menyedihkan. Itu bagi orang yang berpandangan picik. Ningali santri dengan sebelah mata, pajarkeun santri buduk. Maaf, santri mah teu buduk, bisul doang. Lihatlah betapa mang santri perjuangan mereka. Bahkan dikobong dididik oleh guru-gurunya. Bahkan dijadikan 3 angkatan. Ada santri angkatan udara, ada santri angkatan darat, ada santri angkatan laut. Siapa mereka santri angkatan darat? Santri tukang maling kalapak kiai. Siapa mereka? Santri angkatan darat. Santri tukang maling kotok. Siapa mereka? Santri angkatan laut. Mereka lah santri-santri nu tiap penting berjuang nyiaran lauk kiai. Tapi mang santri punya keyakinan karena yang mereka makan, yang mereka ambil pasti kiai na geus ikhlas jasa, betul? Emang osok. Luar biasa perjuangan mang santri beri. Kula bercerita sedikit tentang dunia pesantren, sebab pernah kealaman ku kula. Tenang mang, aku jeung kula. Ketika santri buduk biasa, cenang tilung mah can nanaon. Aya bisul dikelek mah teh eta mah cemet. Ketika mang santri pinung awakna ku buduk. Bahkan cewek-cewek geus dahayangeun ka mang santri. Tapi mang santri dididik ku guruna, mereka punya pegangan, keyakinan mereka melebihi keyakinan para jelema-jelema biasa karena mereka punya Allah Subhanahu. Maka ayat pepatah mengatakan, cinta ditolak, tasbih bertindak. Dibaca ku mang santri. Kumaha? Jeung mang santri dibaca ku aing baca geus.
idh qala Yusufu li abihi ya abati inni ra'aitu ahada asyara kawkaban wasyamsa wal qamara li 11 kali mah li beres dibacakeun lempang Mang Santri mencari wanita yang kemarin meludahi dia. Cak Mang Santri mana si awe nu kamari nyuduhan kain. Datang Mang Santri, begitu datang tetap bae dijuduhan. Ternyata Mang lain salah hiji, banget mamang serviseun. Ya, anu di servis mah iya ya. Maka kesuksesan seseorang bukan ketika anaknya memberikan mobil yang mewah. Suksesan hiji keluarga bukan ketika anaknya bisa membangunkan sebuah rumah yang megah. Suksesan emak jeung abah ketika anaknya daek mondok, betul? Betul. Cicing di kobong daek masantren. Kadang-kadang bayangkeun ku mamang boga anak 3 nu 2 kasep nu hiji jore nu dikobongkeun mana? Goreng. Boga anak 3 nu 2 pinter nu hiji beloan nu mondok nu mana? Saya sekarang dikakobongkeun. Teangan mang anak nu pinter nu geulis nu kasep lempangkeun ka pasantren. Ahli Allah sama. Ya Allah ya Rabbi. Sukseslah mereka ketika mereka punya anak daek mondok bebeja ka mana. Bahkan Mang Santri tidak pernah meminta apapun dari orang tua mereka. Betul. Warisan beak sebodo. Bahkan santri mah teu dikawinkeun kumaha ge. Dikobong geus 20 tahun mana pohon. Mana pohon ini boga anak dikobong. Ditanya kumaha, Ceng? Emang si aya kene kitu aya mah. Di pajak mama geus eueuh. Lain Ceng geus hayang kawin encan. Ma aceng mama kumaha bae. Akhlak santri geus kumaha bae. Ceng kanu geulis ada daekeun mah. Kanu jore terserah mah, kanu jangkung sabodo, kanu putih mangga silahkeun. Nu penting mah aceng mama dikawinkeun ku emak, nu penting mah calon kula mah hirup aya liangan. Subhanallah, Mang Santri luar biasa, tidak pernah memikirkan apa yang terjadi hari esok. Kawin jeung saha sabodo. Cicing di mana terserah. Duit teu boga da teu sabodo. Karena yang Mang Santri pikirkan isukan upaya saha. Orang dulur misan. Di lembur lamun geus sabulan nu ninggal santri digobong kongko obatan. Jeung Mang Santri, "Woi, aya naon? Emang urang dieu tilok pararai gitu." Karena aing mah hidup bae nya heueuh, hidup bae teu pararai asana. Ayeuna dihitung ku Mang Santri. Nu kolot di lembur kabeh dihitung. Bi anu geus kolot, mang anu geus kolot, bi anu geus kolot, mang anu geus kolot. Dihitung make kancing. Ji wali gong, mandali mandali gong, jipret, mang anu paeh hasana. Oh indah jasa Mang Santri mah. Karena mereka tahu ilmu futuh bukan sekedar dari guru tapi langsung ti Gusti Allah. Guru mah sakadar sabab hungkul. Mang Santri mah penting mah akhlak ka guru. Mang Santri mah jeung teuing nyana subuh kabeurangan nu penting ku guru dititah aya pangheulaan. Tapi teu menang suzon ka Mang Santri. Mun aya Mang Santri jam 9 kajile ka Karakudang. Eta ulah suzon teu salat subuh sing hade. Sabab di Mekah selisih waktu jeung Indonesia kurang lebih 4 jam. 4 jam. Lamun diurang jam 9 di Mekah mah karep subuh. Jadi mun aya Mang Santri salat subuh jam 9 eta memakai waktu Indonesia bagi Mekah. Dasar santri meloon. Insyaallah mun aya Mang Santri yang seperti itu, Mang Santri mah hebat. Mereka dididik ku guru untuk mencari ilmu yang Allah gambarkan, yang Allah titipkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Dititipkan melalui malaikat Jibril kepada baginda Rasul. Ketika baginda Rasul wafat, baginda Rasul titipkan kepada para sahabat. Ke sahabat dititipkan kepada para tabi'in. Oleh mereka tabi'in dititipkan kepada ashabat tabi'in. Ku ashabat tabi'in dititipkanlah kepada para wali-wali Allah. Nyampailah kepada para ulama. Nyampaikanlah ka mamandu di dia. Maka ketika mamang ngaji Fathul Mu'in di mamandu di dia, bagaikan kita mengaji kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Misal sanad langsung kepada baginda Rasul. Berbanggalah kita masih menyimpan energi untuk bisa mengambil ilmu dari guru-guru kita. Maka kita doakan guru-guru urang sing sararehat, amin. Ya Allah ya Rabbah. Coba bayangkan ketika di alam dunia rame TikTok, mang santri mah nalar alfiah, betul? Qala Muhammadun huwa ibnu Maliki Ahmadur Rabbillah khairu maliki musalliyan ala nabiyil mustafa wa alihil mustakmilina syarafa wa asta'inu afi alfi ya maqasidun nawi ramawiyat tuqaribul bil abdil munjazi wa tabsutul badlabi wa dimujazi. Itulah pegawaian mang santri bareng isi ngolos. Indah jasa di Kobong tengah peting jam 11 batur HS nyana susurian. Oh ya Allah ya Rabbi, luar biasa. Jangan pernah bersuuzon kepada mereka mang santri. Boleh yang kita dengar mereka seserian di Kobong. Hahaha. Hebatna santri mah hebatna santri. Kongko unggal kue diobrolin tuh beak-beak. Ngobrol main bola panghebatannya nak. Messi dicari kanan. Blow on Messi lain direngkas. Ngobrol politiknya nak ngaluhuran presiden. Luar biasa mang santri. Setiap materi yang diobrolkan mang santri selalu tampil yang terdepan. Padahal mah pagaweanna hees doang. Maka mamang lamun boga anak mondok di pondok pesantren bangga bejakeun ka Gusti Allah Gusti aing mah bangga jasa. Betapa banyak orang yang tinggi derajat, luhur derajatna, tapi ketika mereka punya anak yang salah, maka derajat yang tinggi bisa rempak gara-gara anak, betul? Tapi berapa banyak orang anu derajatna mah biasa-biasa baik, emak nama lain sasaha, bapak nama bukan siapa-siapa, tapi ternyata anaknya mondok, mereka lah yang bakal mengangkat derajat orang tuana leuwih-leuwih di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Maka ucapkan ke urang alhamdulillahirabbil alamin. Kang dia santri masuk budugan leutik cak lagi budugan mah teu indah lamun santri teu budugan. Coba ge ningali langit ku ari langit ningali teu bintangan teu indah kan, teu indah. Maka begitu juga santri, maka santri tanpa buduk bagaikan langit tak berbintang. Ulah sieun mah buduk mah di Kobong doang, datang ka lembur mah eueuh budukna glowing. Di Kobong mah lengan buduk, kelek buduk, tongkong buduk, awak buduk. Di Kobong dididik ku guruna, dididik sabar, dididik kuat. Buduknya nak tangguhan ku mamang 15 tahun yang akan datang ketika mang santri balik ke iman masing-masing. Subhanallah, leuwih parah. Aduh ya Allah ya Rabbi. Maka minantu teladan akhir zaman adalah mangsan. Mun bibi boga anak parawan geulis bikin ka mang santri. Mang santri pakir cinta. Lamun bibi boga anak parawan, kang kula boga anak parawan, hayang dikawinkeun beusing salah ngalengkah, serahkan kepada mereka ahlina santri mah nyahoeun jalan ka surga. Biar dikata di dunia balangsak jenting sakedegiah nyamangnya. Di dunia mah terjadi ukuran, terjadi ijiran. Yang penting ketika mang santri membawa istri kita, membawa keluarga kepada ridho Allah Subhanahu wa taala. Bayangkeun fikih dibahas. Bab fikih dibahas, ilmu tentang ubudiyah, ilmu tentang muamalah,
ilmu tentang munakahah, tentang prak-prakan zohir kita dibahas oleh Mang Santri. Fathul Muhin tamat, Fathul Qorib tamat, luar biasa. Maka ayah santri nu hataman, nu geus hatam ieu eta teh geus siap dikawinkeun jeung parawan nu geulis. Ya Allah ya Rabbi. Maka lamun deuk nyiaran calon minantu jeung bae lamun aya nu hataman, nah ieu asana calon minantu ieu. Eta calon minantu siap berarti nyana. Fathul Muhin geus talar, Alfiah geus talar, Fathul Qorib geus talar. Nu talar mah. Nun teu mah. Kadang-kadang di lembur mah beda mah. Nu diaji Fathul Qorib, Fathul Muin, nu diaji Alfiah jeung mantek, datang ke lembur aya jelema kasurupan teh nyambung. Tapi ternyata ilmu yang dikaji di guru kita bukan sekedar untuk orang lain, tapi dipagahan ke awak urang, dipagahkeun ke pamajikan, dipagahkeun ke anak. Berangkatlah Mang Santri ke pondok. Luar biasa. Aya jelema deuk ka pondok bebeja ka mana? Ma, ajeng ka pondoknya nya. Tapi mah HP hayang tukeurkeun heula. Aya santri nu hayang ka kobong hayang tukeran heula HP. Sing hade ceng. Ilmu moal bisa dituker ku HP sanajan Apple 100. Moal bisa ilmu mahal. Ilmu mahal. Daekna lempang ka pondok pesantren ge merupakan anugerah bagi seluruh keluargana. Mamang lempang ka kobong bae berangkat ke pesantren itu merupakan anugerah. Karena otak mereka bukan sekedar di alam dunia, jeulekeun Mang Santri meukeun ngising. Alam lahut di pikiran anak. Bari ngarokonya anak, oh langit di juluan. Luar biasa. Lamun tengah beuting Mang Santri kongko susurian, opatan limaan susurian, karongko susurian. Zohirna mah keur ngobrolkeun main bola, zohirna mah keur ngobrolkeun tetangga, zohirna mah keur ngobrolkeun politik, hatena mah Mang Santri keur Allah-Allahan. Ya Allah. Ya Allah, hayang kawin ya Allah. Nulis di lemari terjepit situasi. Oh ya Allah ya Rabbi, luar biasa. Dahar jeung naon teh silakan. Mang Santri mah pantangan ngariung jeung nu lada beuki, jeung jengkol oke, jeung peuteuy sawodo, jeung daging kotok atunya mah beuki jasa, jeung naon bae ge beuki, pucuk nangka beuki, pucuk mede beuki, pucuk kalapa beuki, pucuk tai ge beuki. Dididik ku guruna tidak pernah memikirkan makan dengan apa, hirup di mana, pakaian kumaha bae. Mang Santri mah karena hatena geus dididik pikeun wauh jeung Allah Subhanahu wa taala. Maka lamun cek guru-guru urang, sepuh-sepuh urang moal aya derajat kawalian bagi seorang sang pencari, seorang salik, kecuali mereka mondok heula di pondok pesantren. Karena moal bisa menuju derajat kawalian lamun ternyata babagan syariat teu rapi. Salatna kudu bagus, niatna kudu hebat. Salatna kudu teger. Pan di pondok pesantren mah di bagahan. Dina Fathul Muin, dina Fathul Qorib, timiti bab cai, timiti bab wudu, bab tohar, bab muamalah, bab munakahat, kabeh diajarkeun untuk keberlangsungan hidup sesuai dengan tuntutan syariat diajarkeun di pondok pesantren. Mana yang halal mereka tahu, mana yang haram mereka paham, mana nu bengkok, mana nu lurus mereka diajarkan oleh guru-gurunya. Bahkan adab mereka ajarkan. Yang paling tinggi, yang lebih tinggi daripada ilmu itu sendiri adalah adab mereka terhadap ilmu. Mang Santri maka guru luar biasa, aya guru sedepak teh jauh gene. Subhanallah. Datangkeun aya guruna sasalaman, bolak-balik datangkeun ka bengkang leungeun guruna. Luar biasa. Betapa hormat mereka kepada guru. Berang digorokeun, penting digorokeun, selalu senantiasa berangkat. Itulah tanda orang yang sukses. Sabab guru urang nyaho ka Gusti Allah, sabab kolot urang nyaho ka alam dunia. Maka dua golongan itulah yang harus kita utamakan, yang harus kita hormati. Golongan dua eta. Kadang-kadang aya makan bungeun mondok budak teh. Ada bungeun mondok budak wari mah jarang. Hese jasa betul. Di antara budak sakola lamun lulusan sakola 1000 nu mondok paling ge kan 10. Maka 10 urang deuk ngalawanan 1000 urang. Tapi ulah sieun kam min fiatin qalilatin ghalabat fiatan kasra bidillah.
nu dua bisa ngelehkeun nu 1000. Ketika mang santri geus cicing di lembur, geus lain cahayana cahaya Allah geus aya dina dadana. Ya Allah ya Rabbi, teu meunang ngariung mang santri panghareupan. Nu paeh nya anak. Tiluna siap, tujuna oke. Mang santri mah melak cauna ge geus lain di kebon, di keramik jadi cau. Luar biasa mang santri, hebat. Maka hebat mang santri. Mereka mendidik keluargana mana nu teu nyahoeun mah eta mah lain getih head mah istihadoh. Nyahoeun mana getih istihadoh dipagahan ka mana? Adina dipagahan neng eta mah tuh neng getih head lain istihadoh neng dipagahan adina. Bahkan tina bab aurat dipagahan keluargana eta mah aurat teu meunang. Eta mah boleh dilakukan teu meunang. Ieu mah halal bisa didahar, ieu mah teu meunang. Ieu mah akad kuski mah ieu fasid, ieu mah teu meunang ieu akad kuski mah. Mereka santri paham dengan apa yang harus mereka lakukan di kampung mereka masing-masing. Luar biasa mang santri. Maka negara tidak pernah membutuhkan orang yang pintar, tapi nu bener nu bisa mawakan ilmu ka jalan Allah. Itulah yang sekarang negara jeung agama urang butuhkan, betul. Maka di pundak mereka lah santri agama urang dipertaruhkan. Di pundak mereka lah para santri negara urang sekarang dipertaruhkan. Masa depan negara jeung agama di pundak mereka para santri. Luar biasa. Alhamdulillahirabbil alamin. Santri bukna gondrong. Untuk koneng. Celi rebing. Suku jebrak. Mana santri oh. Sanajan serem mang santri tapi mulia hati nama. Ketika rame budak leutik asup gangster mang santri mah meuli Vespa. Naik Vespa di selah poe Senin hirup poe Sabtu. Oh. Peci beureum mang santri make sendal hiji koneng hiji hejo. Coba andai kata ketika mereka datang ke anak urang minta anak parawan urang. Assalamualaikum, waalaikumsalam bah. Ulah hayang ke anak abah. Aya mang santri nu kos kitu, aya hiji deui urang Jakarta, mau Innova. Gawena di PLN. Bagai pesetur bener. Maka kadang-kadang orang picik melihat mang santri dari segi fisik mereka. Gara-gara imahna teu bagus, gara-gara mang santri fisiknya seperti itu. Padahal mah bukan itu yang harus kita cari untuk keberlangsungan agama. Carilah mereka yang bisa mengenalkan kepada Tuhannya. Kenalkeun ka mang santri, weuhkeun ka mang santri, anak parawan urang kawinkeun ka mang santri. Engke ibnu santri, bin santri, bin santri, bin santri. Anakna jadi santri, incuna jadi santri, buyutna jadi santri, kabeh jadi santri. Biar dikata mereka pulang ke kampung masing-masing, jadi polisi silahkeun, jadi pejabat mangga. Mereka jadi lurah oke, jadi gubernur bagus. Jadi abdi hebat, jadi apapun mereka ketika dasar mereka santri, dasar mereka fatul muin, dasar mereka fatul qori, dasar mereka alfiyah, maka dapat dipastikan mereka bakal bisa dalam koridor yang Allah ridhoi. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Santri siapkeun anak urang jadi santri. Bapana mondok, anak teu mondok, okos nu kaduhung baheula mondok. Matak lamun bapana mondok, anak lagi pondokkeun ke pondok pesantren. Ieu tempat nu luar biasa. Riyadul Mutafakirin dibahas fan fikih yang bersanad kepada Mama Suhaimi. Luar biasa. Mama pada rinjang bersanad ke Banjar, kersana Ayah Khalil Banjar, bersanad kepada Mbah Khalil Bangkalan. Sangat hebat. Alfiah di Maribaya, Maribaya di Sukaraja, luar biasa. Maka jangan takut ketika anak mondok di pondok pesantren. Moal aya santri jadi teroris, betul. Moal aya santri jadi gangster, betul. Moal aya santri paling gangster Castro. Nginum santri, nginum kopi di janji jiwa atau di kopi kenangan. Jeung nginum kopi dina kastrol leuwih ngeunah nginum kopi dina kastrol. Nyaduh cai hadet keneh dina kastrol. Baheula zaman kula ieu dina kastrol beak tinggal kerak kasihan cai hadet keneh diuyup luar biasa ngelehkeun teh pucuk harum.
Oh, nikmat jasa mang ya Allah ya Rabbi. Tengah penting hayang dahar. Kokoreh ka dapur. Aya kerak dikeringkan pakai sendok. Aya uyah campur uyah. Luar biasa. Sakit tuh guys seubeuh datangkeun ka jam 3 doang. Ngeunah jasa beuteungna tilok gering, nginum cai atah henteu gering. Nginum cai atah henteu gering ditotor langsung mang satri tina kerana. Mun perlu jeung kerana di dahar punyana. Kalang apa? Mantap biasa. Luar biasa mang santri. Tengah peuting WC sepi, batur harees mang santri mah mandi lain dakaran asup kabak. Blek. Cicing bak jujuk. Kuntilanak sieun punyana. Hebat jasa santri ya Allah ya Rabbi. Haju santri mah mereka tidak ada pikiran apapun, senang mang batur isuk-isuk pinuh kapuyeng mang santri mah tinggal lempang doang ke majelis. Nanya deh kopi, mantap biasa. Kotrek kopi. Bari ngarokok, sedap biasa. Moal aya pang indah-indahna isuk-isuk memeh ngaji ngopi jeung ngarokok, masya Allah. Mang santri indah jasa ya Allah ya Rabbi. Ngaji mah kumangke bae ka harti Allah teu kajeun. Lempang, gelas gede jasa. Di sini ka mana deung ngaji aing, ngaji. Kopi mah geus biak 2 gelas. Alpi mah teu ka harti-hartinya no. Tapi lain ilmu mang, lain sakadar ilmu mang ke adab. Ketika kalembur mang satri geus make adab yang guruna ajarkan. Kakolot mang satri mah bageun. Mang santri mau kakolot dicopot, leungeun kolot dicium, make bibir, mah dicium, mak minta berkah nanya mak, kamak minta berkah terisin mang santri. Luar biasa, leungeun katuhu nyekel leungeun emak, leungeun kenca supana dompet. Hebat mang santri, hebat jasa mang santri luar biasa. Maka tumbuhkan semangat kita untuk mondok di pondok pesantren. Kang jeleutik keneh, ulah sieun ku leutik. Kang besing teu diparaban, Allah ngatur rezekina. Kang masa depan surem, Allah ngatur masa depan mang santri. Karena masa depan mang santri bukan sekarang di alam dunia, tapi masa depan mereka adalah di alam barzah, di alam sirat, di alam hisab, di alam sirat, di alam hisab, di alam mahsyar. Itulah masa depan santri. Alhamdulillahirabbil alamin. Jenting mang di dunia mamang ditoler-toler. Biar dikata bibi santri di dunia bukan siapa-siapa. Di dunia mah lain sasaha, di dunia mah lain sasaha. Di dunia mah naonan, tapi buktikan ke di akhirat betapa kaluhuran ilmu urang, kaluhuran cahaya ilmu kita yang kita dapatkan dari guru-guru kita, itulah yang bakal menerangi setiap alam akhirat urang. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Maka santri mah bisa nyapatan ka emak kolotna geus maot, mang santri hudang keneh di alam dunia. Mang santri mah bisa nyapatan ka kolotna mana maot. Malam Jumat pan mang santri mengaji Yasin. Eta setiap huruf Al-Quran yang dilafadzkan oleh anak-anak kita kakuburan anak karasana tiis bagaikan AC di tengah panas yang terik sekali. Mana keur kapanasan anakna ngaji Yasin di kobong. Bismillahirrahmanirrahim Yasin. Cik mana bisa mah bareng ngejeuleuh aceng di kobong keur ngaji Yasin. Subhanallah hebat amat ceng sia. Shadaqallahul azim. Cuk mana paeh lampu asana ieu. Ketika anakna ngaji alfiyah karasa tiis, ketika anakna duha karasa tiis, ketika anakna tahajud karasa tiis, ketika anakna mang santri duha luar biasa, karasana tiis jasa. Ketika tengah beuting mang santri batur harees mang santri mah hudang tengah beuting. Buka sarung kacai doang. Kadang-kadang balik di kamar calana pohoan di WC. Daripada dicokot deui mending sare teu make calana. Santri hees lah digobong, di sarung doang teu di calana. Dihudangkeun ku kiyaina. Ari beungeut mah isin tutupan beungeut. Ari handap pohoan. Kadang-kadang kula ye di bumi aya rencangan sok ngaos. Kula dihudangkeun jam 3:30. Aya mang santri ngeprank kula mang. Kula dihudangkeun dug dibukakeun. Begitu dibukakeun nyana keur diuk di sajadah. Kula seuri sabab nyana salah nying hareup kawetan nyana. Pajarkeun nyana bisa katipu murid kula moal. Teu aku salat kawetan yang hareupna.
Yang opat Mang Santri udang mulai tahajudnya ngamparkeun sajadah subhanallah, siapkeun peci ya Allah, siapkeun tasbih masya Allah, siapkeun HP, foto doang, nyen status tahajud coy. Tahajud itu Mang Santri belon mah. Mau aya di mau aya mulai ngaku. Maka berbanggalah bibi lamun anakna mondok di dieu kaum dihatamkeun, diiring doa ku guru, direstuan ku guru, dijampe ku guru, diberangkatkeun ku guru, luar biasa. Maka dapat dipastikan hirupna bakal pinuh ku barokah amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Diiring diberangkatkeun bakal nyanang geus disahadahan ku guru bahwa ieu geus hatam, ieu geus beres, ieu geus siap berangkat kalau mudah masing-masing. Itulah santri yang hebat, itulah calon penerus agama urang, itulah calon penerus negara urang. Maka orang doakan mudah-mudahan seluruh para santri sing barokah ilmu amin. Ya Allah ya Rabbal. Waalaikumsalam, mudah-mudahan Kang Haji Salma sing disehatkeun dilancarkeun amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Maka para jemaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, perjuangan bukan sekedar di pondok pesantren, tapi ketika orang terjun ke imah orang masing-masing. Aya tatangga nu bodoh, aya tatangga nu susah, aya tatangga nu teu boga nanaon, aya tatangga nu sakarat, aya tatangga nu gering, aya tatangga nu minta tulung. Mang Santri siap, senantiasa harus siap dengan itu semua. Aya nu sakarat Mang Santri pan yang heureuk baru sakarat. Dibacakeun tabarok teu paeh-paeh. Dibacakeun Yasin teu paeh-paeh. Cuma Santri imah angel ka paeh-paeh. Paling racun behabok lah. Seminggu Mas Andri kadang-kadang mang kula cak mama coba tuyut. Di mana-mana urang deuk ngajampe batur, nu penting timbul keyakinan ti urang. Bahkan tasrifan anu sadada ti mama Cibaduyut yang merupakan hizib. Misalkan anu gering mata cai mang geus jampe bae bab kahiji sulasi mujarrad. Adia sia caina jampe ku aing. Bismillahirrahmanirrahim. Nasoroyan suruh nasu keluar bahwa yang insya Allah mah sabab nasoro bakal nulungan Gusti Allah, yang suruh pasti bakal ditulungan ku Gusti Allah. Nasron kalau pertolongan luar biasa pertolongan anak. Bahwa nasirun Allah lah bakal nulungan orang. Cukup ku kahiji mah geus jampe bae. Moal nyaho ieu nya mah pajar hiji. Nasoro yang geus kegehnya na bakal atuh lamun paeh pasti paeh ieu. Kadang-kadang aya santri datang ka imahna main kasurupan. Masih terus sial jasa kasurupan ya. Dibacakeun ayat kursi bisa aniana. Dibacakeun Yasin malah hanya ilu mah Yasin. Nu kasurupan diantepkeun ku Mang Santri. Antepkeun bae cing Mang Santri lah bae mantepkeun bae. Engke ge nu kasurupan bakal pegeleun ieu jajin ge puyeungan nyeureun santri mah. Nyeuleung Mang Santri mah puyeungan ieu, nyeuleung Mang Santri mah puyeungan ieu ulah-ulah keur jelema juri ge nyeuleung Mang Santri mah puyeungan coba ge kuntilanak nyeuleung santri lumpat keneh nyana. Kawe saya kuntilanak atuh sieun nyeuleung santri. Teu sieun kumaha kabeh di dahar Mang Santri mah. Kabeh di dahar kusen dipasak coba ge Mang Santri. Luar biasa Mang Santri. Geus paduli naon bae pokona Mang Santri senang jasa datang ka lembur. Kadang-kadang Mang Santri langsung interaksi jeung masyarakat. Maka Mang ngarah teu beban di lembur, Mamang kudu boga lawan hidup, kawan hidup nu bisa nulungan ka Mamang. Ulah boga pamajikan anu ngahalang-halang karena kegiatan Mamang. Sok loba jasa babaturan santri, Mamang deuk ngariung pamajikanana mamarahan, betul. Maka Mamang kudu bisa naklukeun pamajikan Mamang. Carana kumaha Kang? Bacakeun bae surat Yusuf, awal surat Yusuf tiupkeun kana duit 100 juta. Urang kudu boga pamajikan nu bisa nurut ka salaki. Maka Mang ulah nu geulis teuing Mang. Bikang mah ulah nu geulis teuing Mang. Anu rada jore bae. Nu geulis mah pegel kara. Mamang jore, bikang geulis. Fitnah dibatur. Pajar dipelet Mamang geus nu jore bae. Mamang jore bikang Mamang jore. Engke anakna leteng. Coba ge Mamang jore, bikang Mamang geulis. Mamang paeh teh heula, kan teh rebutan tetangga. Betul kan?
mamang nageus pae, pamajikan mamang geulis keneh. Oh, tatangga mang aber-aberan. Wanjang segala macam. Mamang di jero kubur nyeuleuh bikang mamang dilalaga nyelak karah mang. Nyelak kana dada. Akhirna roh mamang naik deui ka luhur. Cicing lah ditangkal caringin. Tapi lamun mamang boga bikang jore, deuk ngariung ge ikhlas di imah hajuri gelos mamang. Mamang pae ge moal angel mang. Ikhlas jasa teu melang ka pamajikan, pae lolos mamang. Oh, pae. Bahkan ketika mamang di jero kubur bikang mamang dilalaga, engke pamajikan mamang dilalaga cak mamang, hakan ku sia pait bikang aing mata. Dalam artian mamang harus mencari lawan hidup anu bener-bener sapaham jeung mamang. Ayalah bab mukafaah. Tukang kain jeung tukang kain, santri jeung santri, pejabat jeung pejabat, tukang dagang jeung tukang dagang arah ngarti. Mamang jeung mahasiswi atuh maaf sanajan loba kejadian loba kasus santri kawin jeung mahasiswi atuh nyambung bae teu masalah. Ngan syariat ngajarkeun untuk meminimalisir kejadian henteu sinkron dina rumah tangga, maka santri mah mending neangan di santri ngarah paham. Betul. Pan santri mah pagaweanna hees bae, gawe teu usah teu pagawean hees. Lamun lain santri bakal puyeng. Atau lamun lain santri makan teu kaharti ti mana duitna mang santri. Ti mana mang santri boga rezekina. Padahal mang santri keyakinan mereka terhadap Allah lebih tinggi dari apapun. Lamun bibi hayang nyaho santri sakali salat duha dibuka sajadahna duitna gepokan. Nu sugih mah. Oh, tenan jasa mang santri cuma tak aya belah mukafaah kudu kufu kawin mending keneh santri nyaran santri ngarah paham. Betul. Ngarah paham kegiatan urang nyaho santri mah jangan ngariung sok ngariung aya nu ninggal atuh datang. Kadang-kadang mang santri mereka berangkat kepada orang yang meninggal tidak pernah membutuhkan apapun, tidak pernah mengharapkan apapun. Kadang-kadang teu dibere naon. Kadang-kadang teu dibere naon ketika disyahadahan ku mang santri. Ieu mayit bagus. Jurul amplopna. Wallahu a'lam. Mang santri hampangeun jasa, mereka berkhidmat kepada kampung tanpa pernah mengharapkan apapun. Karena itulah dididik oleh guru-guru mereka memberi taharap kembali, nulungan taharap balasan. Mang santri cicing di lembur deuk minterkeun, deuk ngalempengkeun, deuk nuduhkeun urang lembur sangkan kabeh wau jeung Allah Subhanahu wa ta'ala. Sabab hirup lain di dunia doang, urang bakal kapanggih eujeum alam barzah, alam kamautan. Kabeh bakal maut. Nu kolot bakal maut, nu ngora bakal maut, pejabat ge bakal maut, kabeh bakal maut. Betul, kabeh bakal maut. Maka waktu mang santri main TikTok, moal aya mang santri main TikTok, moal aya mang santri main TikTok, mun aya santrina udah blon saeutik. Moal aya mang santri main TikTok, mang santri mah matan dina kantongna tasbih, dina leungeunna leungeun kenca tasbih, leungeun katuhu tasbih, di beuheung tasbih, di imahna tasbih, koreng dagang tasbih. Luar biasa mang santri, ya Allah ya Rabbi. Kapage jeung nu sugih biasa bae, kapage jeung nu susah biasa bae. Tidak pernah mereka bangga ketika ketemu dengan orang yang kaya, sabab akur lah nu sugih bakal pae ieu. Tidak pernah mereka berpangku tangan dengan kekayaan seseorang, sabab Allah nu maha kaya ceuk mang santri. Akidah mereka terjaga, akidah mereka terjamin, ngeunah di lembur jeung nu sugih sabodo bae, jeung nu susah sabodo bae. Masya Allah luar biasa. Hidup di lembur geus hampang. Bahkan puncak mang santri ketika mereka aya di alam barzah, pasti bakal Allah perlihatkan betapa derajat jelema-jelema nu mondok di pondok pesantren, pasti bakal Allah perlihatkan. Bahkan dalam satu ucapan ulama, andai kata seluruh manusia tahu betapa derajat santri, andai kata jelema dibuka hijabna nyeuleuh derajat santri, andai kata seluruh manusia Allah bukakan hijab melihat betapa tinggi derajat santri, niscaya awewe kabeh ngantri hayang dikawin ku mang santri. Masya Allah, lamun nyahuun ka mang santri. Ngan kadang-kadang ka mang santri mah teu nyahuun, pedah nyeuleuna fisik doang, beungeutna rada joreng, kulitna rada hideung, kulitna rada kesrek, eta mah di zahir doang. Tapi mang santri makan tepas gitu,
moal aya mang santri jomblo. Moal aya mang santri jomblo sebabnya nyaho pamakena nyaho parantina. Eta cenah santri datang ka kuari kang can kawin umurna 36 tahun. Maaf lain jomblo eta mamang. Tapi jodoh yang tertunda. Datang ka ira kang tertunda, datang ka kiamat. Maka para jemaah kaum muslimin wa muslimat rahimakumullah, tumbuhkanlah motivasi kita, tumbuhkanlah semangat kita. Anak urang sina mondok di pondok pesantren, andai kata urang teu sempat tidak dinasibkan ku Gusti Allah, anak urang mondok di pondok pesantren teu kanasibkeun taklim, teu kanasibkeun anu di pagahan ataupun numagahan, jadikan diri kita sebagai sosok yang mencintai mereka para santri. Betul, reseplah ka mang santri, dukung mang santri, bela mang santri, urusan mang santri, boga duit keur mang santri, boga beas keur mang santri, boga sagala keur mang santri. Mang santri nyieun kobong, mang santri butuh naon, butuh semen, nyokot heula di material, lumayan sa atuh masing-masing. Mang santri hayang naon, hayang beas mengaji, ieu cokot di imah gabah loba, cokot ku mang santri. Mang geus ngarokot encan mengaji, ieu ngarokok, masyaallah. Aya samsu ieu keur mang santri, aya sampur amil ieu keur mang santri, biar mereka betah di kobongna. Subhanallah. Ceng deka mana? Deka pondok. Boga bekal tah teu aya, saeutik doang mah. Ieu ulah nambahan, tambahan mang santri. Subhanallah. Betah mang santri di kobong ketika seluruh orang memperhatikan mereka. Khusyuk ngajina ge. Ngeunang kadang-kadang kaganggu keur ngaji bakal kahayang gede bakalna cicing di imah. Betul, aya kadang-kadang mang santri cicing di imah geus teu kuat bakal aya, tapi bapana teraikeun masantrenkeun. Aya kadang-kadang bapana siap bakal aya, budakna teu hayang mondok. Urang mah geus aya di dieu kuar ieu nasib ti Gusti Allah geus cicing di pondok pesantren. Nah bagi kita anu anakna teu mondok ataupun urang teu boga mirantu santri, jadikan diri kita sebagai sosok para pecinta-pecinta para santri. Ka ustad resep, ka kiai resep, ka para habaib resep, kepada siapapun yang mengajarkan agama Allah, mereka cinta, mereka senang, mereka bahagia. Di lembur aya santri berdayakeun. Butuh naon mang santri? Butuh tanah, siapkeun tanah. Butuh naon mang santri? Butuh bangunan, siapkeun bangunan. Ketika orang dinasibkan ku Gusti Allah sebagai saudagar, sebagai orang yang kaya, bantulah para santri. Maka niscaya setiap sedekah yang kita sedekahkan kepada para pejuang-pejuang Allah, Allah balas bagaikan kita bersedekah kepada mereka para jihadis, para mujahid, para pejuang-pejuang agama Allah Subhanahu wa taala. Karena mujahid akhir zaman bukan sekedar mereka yang perang ke Palestina, tapi mereka yang mencari ilmu Allah. Ialah mujahidin akhir zaman. Ketika mereka panjang umur iskariman, hirupna pasti mulia. Ketika mereka dipendekkan umurna mut syahidan, pasti mautna santri bakal mati syahid berjuang di jalan Gusti Allah. Di lembur perjuangan luar biasa mang. Di lembur perjuangan luar biasa, aya nu sugih pedit, aya tatangga sengke, mang santri mah sabar bae. Nyeureut tatangga bodoh dipinterkeun. Nyeureut tatangga teu bisa ngaji dibagahan mang santri. Kang kami mah izin karah boga anak leutik dipondokeun mah izin lalagaan bae. Kajeun teuing di boga anak leutik keneh cicing di pondok, kajeun teuing sanajan lalagaan bae, nu penting betah heulan. Kang cenah mah di ustad bae lah di lembur, silahkeun itu hebat. Titipkeun di ustad, santri kalong teu masalah. Kang sok lalagaan, kajeun teuing lalagaan ge. Bayakeun ku akang kang anak kami mah. Mun dibere sarung deuk salat maghrib, lain dipake kang. Malah dibelit-belit kalian luhurna wer. Oh, ustad anu pernah juga yang ngaguling nya kang. Isin kajeun teuing. Ngarah hatena nyambung di majelis taklim. Sanajan lalagan doang, ketika mereka beranjak dewasa ada kenangan memori dalam hati mereka. Aing pernah ngaji baheula, pernah tuturutan aing. Bahkan mereka pernah diajarkan aqaid oleh guru-gurunya, keyakinan tentang ketuhanan, keyakinan tentang Allah Subhanahu wa taala. Diajarkan di kobongna wujud tidambaqo mukhalafatul lil hawadisi qiyamuhu bi nafsihi wahdaniyat qudrat iradat. Santri nyaho kana aqaid, nyaho kana tauhid. Hebat mang santri. Atau di lembur urang ngaji di lembur masing-masing, di ustad masing-masing. Bahkan kamari kula ngaji di guru kula sing hade kadang-kadang orang hebat
henteu katingali kulobana jamaah. Orang istimewa tidak bisa dilihat dengan banyak ataupun sedikitnya jemaah. Tidak bisa dilihat dengan banyak ataupun sedikitnya para santri. Bisi di lembur aya ustad, santri dengan doang. Mungkin cek jelema nyana ustad ataupun lain sasaha, tapi cek Allah belum tentu mereka hina. Kemuliaan seseorang tidak ditimbang dengan jubah. Kemuliaan seseorang tidak ditimbang dengan sorban. Pandina pikir jelas jasa. Di antara syarat sahna salat cukup satrul aurat. Tidak pernah membahas fikih. Apakah dek make naon baik terserah. Itu penting salat katutup aurat. Misalkan aya urang dia salat, mamang salat dina Fathul Qorib dijelaskeun, urang salat nu penting katutup aurat. Mang santri salat make baju bola sah salatna sah. Salat Jumatan make baju bola. Aya merekan Ronaldo. Cak nu tukang, woi, aya naon? Ronaldo asup Islam karah. Jadi salat menang boleh. Bahkan auratna lalaki ma baina surrah war rukbah, antara tuur jeung bujang. Andai kata orang dia bapak-bapak, orang dia salat make sarung doang, teu make calana, teu make baju, teu make peci, ngan katutup aurat antara tuur jeung bujang, maka salatna sah, cak ukuran sah. Beusin teu percaya isukan Jumatan jajal. Tapi ayah adab, bukan sekedar fikih, ternyata mang santri adab pun mereka pelajari. Salat nu rapih pas kumaha, teu meunang salat udah lain teu meunang teu bagus, salat urang pakai baju nu mukhatat, aya garis-garis, aya buleut-buleut ataupun aya motif-motif, karena itu berpotensi mengganggu orang yang di belakangnya. Berpotensi ngaganggu di tukang. Ibu-ibu salat, misalkan ibu-ibu orang dia salat make mukena warna pink, meunang boleh. Warna hidung silahkan, warna hijau atuh los. Kang cenah kami mah warna hidung make motif bagus. Motifna naon? Gambar tangkorak. Mantan gangster berarti. Teu naon keur carita ukuran sah. Pan nyaho batasanana ieu, urang nyaho batasanana. Maka ketika orang mondok nyaho mana batasan, nyaho mana adab, mana sunnah, mana fardu, mana rukun, nyaho mereka santri tahu. Maka lamun santri keur ngalakukeun geus urang tuturkeun bae para santri, apalagi guru-guru kita. Kula mondok di Cianjur. Ketika mondok aya perbedaan pandangan para guru. Hiji waktu di Mama Cilaku, sakelas Mama Cilaku muridna Mama Syatibi Gentur. Rarencangan anak Mama Ciharashas. Mama Cilaku nyana boga masjid. Begitu ditimbang, ternyata masjid bengkokna kurang lebih 25 darjah dari Simtul Mekah. Tina lurusan Mekah beda jasa. Sedangkan ieu posisi masjid geus 30 tahun. Laporan lah ka Mama Gentur. Cek Mama Gentur kudu dikodo selama 30 tahun. Di cek Mama Cilaku mun 30 tahun asana lembur geus sana-sana. Moal raya kan orang lembur mah 30 tahun. Datanglah ka Mama Ciharashas. Cek Mama Ciharashas cukup di kodoan ngan saukur 3 tahun doang. 3 tahun ge kebekeun asana. Nyaran deui nyana datanglah ka Mama Gelar. Cek Mama Gelar cukup di kodoan saminggu doang. Senin keur ngodoan Senin sapanjangna, Salasa sapanjangna, Rebo sapanjangna. Mungkin mereka punya penilaian masing-masing. Terserah, silakan, itu kaul para wali-wali Allah. Hebat. Karena perbedaan ulama merupakan rahmat bagi kita. Tinggal orang daekna tah henteu nuturkeun para ulama. Maka luar biasa betapa indah perbedaan pandangan para ulama. Tiba heula ge mang beda pahaman geus biasa. Di fikih mazhab aya 4. Mazhab Syafi'i, Hambali, Hanafi, mazhab Maliki, eta mazhab geus 4, beda pandangan tapi teu pernah ribut, betul. Teu pernah perbedaan dijadikan suatu perpecahan. Dina nahu sorok, dina ilmu nahu tiba heula ulama Basroh jeung ulama Kufah teu pernah akur, betul. Cek Basroh kieu, cek Kufah kieu, mun cek Kufah kieu, cek Basroh kieu ribut bae. Tapi teu pernah ribut nyeun status henteu. Nyantai-nyantai bae, luar biasa. Maka ketika mang santri tahu perbedaan, ngeunaheun mang santri mah coba ge ngeunaheun mang santri. Aya mangga dina tangkal, lamun dicokot mangga dina tangkal, dicokot dina tangkal batur karena maling.
babna sariko. Lamun aya mangga dihendek babna lukotoh manggihan. Maka santri mah mangga kiai dilok dicokot ditangkal didupak ku dada dek rag-rag hendek di bab lukotoh. Jadi lain maling ayeuna mah jadi bab nimu doang. Nya karena baguranana luar biasa. Maka para jemaah rahimakumullah, betapa nikmat ketika kita merasakan hirup jeung ilmu, nikmat bibi boga anak santri enak biasa. Hiji waktu dalam gambaran ulama, ketika orang dek masuk kana neraka misalkan, orang dek kana neraka, anak orang dek ka surga, ditanya ke malaikat, ceng saya dek mana? Dek ka surga lah. Kunaon ka surga? Atuh kula mau osok, salat osok, ngaji osok, jumatan osok, sagala osok. Dekat surganya ke surga. Ningali merekna bener aya ahli surga. Ngan begitu dekat surga nanyakeun anakna, cak anakna malaikat aya naon? Kula ditanya ieu. Nanya naon sia? Ari emak kula di mana jeung abah? Emang kunaon nanya emak jeung abah? Kan malaikat kula dibekalan ku emak jeung ku abah. Kula diurusan ku emak jeung ku abah, diberangkatkeun ku emak jeung ku abah. Haju kula mah moal ka surga lamun abah jeung emak kula teu ka surga. Pokoknya mah kula mah dek cicing dihareupeun surga mun mah jeung abacaan ka surga kula moal asup ka surga. Ayeuna malaikat bebeja ka Gusti Allah cek malaikat Gusti. Aya jelema sangke Gusti. Orang mana? Orang Rangkas sana. Coba ningali di mah santri salah haur sana ieu. Emang hayang naon nyana muhun ka surga Gusti padahal nyana ahli surga geus aya stambukna nyana termasuk min alamati saadah termasuk jelema ahli surga. Aju nyana mah Gusti hayang ka surga kudu jeung mana? Emang mana di mana? Mana di neraka Gusti? Emang mana kunaon jeung bapa di neraka? Main slot Gusti. Kok mana jeung bapa main slot bae? Di mana ayeuna di neraka? Coba tiangkeun. Begitu ditinggali bener bae, di neraka keur main ludo bapana. Nu mancing bae segala macam. Pokokna mah Gusti kula mah hayang mah jeung abah ka surga. Kaluhuran ilmu nu didapatkeun ku anakna abahna jeung emakna nu hina darajatna cek Allah bisa diangkat gara-gara luhur darajat anakna. Alhamdulillahirabbil alamin. Bahkan ketika santri maut, santri maut dek ustad dek kiai santri maut. Maka ketika kematian santri seminggu sebelum santri maut Allah geus ngutus malaikat Jibril bebeja ka malaikat Jibril aya naon Gusti jeleukeun engke eta jelema bakal maut terus kumaha kula ridho ka eta jelema Jibril terus kumaha ketika maut ku anjeun siapkeun karpet merah jemput nyana di alam barzakh menuju ke alam kalanggengan disiapkeun karpet merah aju naon deui Gusti bejakeun ke seluruh malaikat nu aya di langit jeung malaikat nu aya di bumi bahwa kula geus ridho ka eta jelema. Masya Allah betapa tinggi darajat muga ilmu maut nanggeh geus dibewarakeun di seluruh makhluk langit. Malaikat Jibril haliwu yang status di Instagram kirim ke grup malaikat langit. Oh dikirim ke grup malaikat langit. Wih malaikat kedeung deui anu paeh karah nyana geus diridhoan ku Gusti Allah jemput ieu bebarengan dijemput bebarengan. Dijemput ketika maut pun ketika mati orang yang mempunyai ilmu langsung diluhurkan derajatna ku Gusti Allah. Di surga geus yakin bakal menang kanikmatan mereka maka beruntung mun anak urang bisa ngaji, beruntung mun anak urang bisa nyahokan hukum-hukum Gusti Allah. Maka luar biasa. Maka para jemaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, apa yang sudah dilakukan hari ini oleh mang santri urang, anak-anak urang, pertahankan, berikan mereka motivasi, berikan mereka semangat, jadikan santri-santri kita, jadikan anak-anak kita, jadikan tetangga kita sebagai orang-orang yang mencari ridho Allah dengan cara taklim, insya Allah. Kaharep semakin berat, ikhtilaf ulama semakin loba, hukum semakin ngawur. Masa tolak tilu disebut tolak hiji, masa tolak tilu disebut tolak hiji. Bahkan di Tangerang aya nu nekadkeun ustad ketika mabok tolakna teu sah, tolakna teu ragrag gara-gara mabok sebab cenah leungit akal. Bari marah ge teu sah sabab geus kaliput akalna ku syahwat ku nafsu. Di Tangerang seperti itu, bahkan di Tangerang aya nu ngahalalkeun jangkrik. Aya ustad nu ngahalalkeun jangkrik atuh teu masalah.
Kan ulah salahkeun lamun ngahalakeun jangkrik pamajikanana gacor. Berarti di parabanana jangkrik. Sabab gacornya. Maka itu kan hukum timpang tindih, mana nu halal, mana nu haram, mana nu teu meunang, mana nu meunang. Maka para jemaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, hayu anak urang titipkeun di pondok pesantren, biarkan mereka mengetahui hukum-hukum Gusti Allah. Semangatkan diri kita, ulah sieun ulah melang, rezeki Allah nu ngatur, masa depan Allah nu ngatur, hirup mah kabeh diatur ku Gusti Allah. Ulah sieun teu diri sekian, oh carita Ustaz Balangsak, betul. Carita Kiai Balangsak moal aya disugihkeun ku Gusti Allah, dibeungharkeun ku Gusti Allah, karena Allah yang langsung jamin, karena langsung ku Gusti Allah diurusan. Maka berbanggalah ketika orang mondok di pondok pesantren. Maka para jemaah rahimakumullah, ketika orang geus meunang ilmu ti guru urang, leumpang ka lembur amalkan apa yang sudah kita kaji di pondok pesantren. Jeung jelema leutik, jeung jelema susah hayu. Yang jelema sugih teu masalah, ulah pilih-pilih murid jae. Kanu sugih bageur, kanu susah galak biasa bae. Kanu sugih datang, kanu susah datang. Nu datang nu susah pagahan, datang nu sugih pagahan. Ucapkan hak walaupun pahit karasana ku urang. Bejakeun ieu mah halal, ieu mah haram. Ieu mah secara teknis transaksional, ieu mah teu meunang manghaji kos kieu mah haram ieu, teu meunang kos kieu mah ieu, jadi makan barang nu teu jelas atau ieu mah goror atau ieu mah najis, teu meunang manghaji ieu mah. Kang cenah kumaha lamun ieu aya cryptocurrency, penjualan online atau naon, pembeli saham. Ulah manghaji eta mah teu jelas apa yang kita beli, apa yang kita perjualkan. Naon nakduna urang teu jelas. Pagahan orang lembur, pagahan tetangga orang ketika mereka dagang, ieu mah meunang, ieu mah teu meunang. Naon nu dikaji di dieu pagahkeun di lembur urang. Ngarannya nyaho lembur urang. Ieu mah teu meunang, ieu mah haji, ieu mah haram. Bahkan kiih santri makan diajarkeun ka kiih Fatul Qorib ngajarkeun kiih doang ge diajarkeun. Subhanallah. Pan urang teh teu bagus mang kiih dina tatangkalan nu biasa osok buahan. Biasa, temenang kieu didinya teu bagus atawa dina liang-liangan, aya liang, aya naon kareh liang orai. Kieu didinya. Wer asup beusi capit orai karah. Liang keuyeup temenang di kiihan atawa botol, cak burukula nu di Banjar. Botol teh botol, kieu di botol sedengkeun botol teh tempat perkara nu mulia. Botol teh tempat perkara nu mulia, ketika urang kieu di botol berpotensi bikin saliru ka batur. Jajal-jajal orang kieu di botol pasti cek anakna ekstra jos. Maka nukos gitu teu meunang atau ngisim di piring kan teu bagus. Stres ongkor disebutna ge. Karena naon piring mah tempat nu mulia teu meunang ngisim di piring. Di piring urang sengaja nu paragi sangu diisinya teu meunang. Atau mang santri kieu dina botol diasupkeun ka botol. Ketika mang santri kieu di botol kadang-kadang ngisangna hese engke najisna beusing ucret-acret kan nyaho bab kieu bae ge dipagahkeun. Bab kieu bae Fatul Qorib mengajarkan, bab pipis pun mengajarkan, cebok diajarkeun, istinja diajarkeun. Maka anggeus seluruh ilmu kehidupan geus dipagahkeun di pondok pesantren. Ilmu kimia aya, ilmu hikmah aya, ilmu perbintangan, ilmu cakrawala, ilmu antropologi diajarkeun di pondok pesantren. Seluruhna geus diajarkeun di pondok pesantren. Maka ulah sieun ketika anak kita mondok di pondok pesantren, yakinlah mereka yang bakal menerangi kita. Maka kesuksesan seseorang lain anakna nyieunkeun imah, lain anakna ngabelikeun mobil, tapi ketika anak-anak mereka mondok di pondok pesantren mawa ilmu ka imahna masing-masing, mana di pagahan, pamajikanna di pagahan, anakna di pagahan, dulurna di pagahan, keluargana barokah, lemurna barokah, amin ya Allah ya rabbal alamin. Para jamaah rahimakumullah, dina wengi ieu aya rencang-rencang urang anu geus hatam ngajina di pondok pesantren Riyadul Mutafakirin di guru urang memandu. Mungkin isukan dek diiring, betulnya. Aya sabaraha urang karah? 11. Aya sabaraha? 11. Aya 11 urang santri anu geus hatam, geus boyong istilah di Jawa. Ieu santri kan butuh jasa, lain sakadar materi tapi butuh doa. Geus bukuh guruna mah yakin ngadoakeun, tapi urang ieu sebagai tetangga, sebagai dulur, sebagai barang hayu doakeun ku urang. Siapapun mereka, dek nu hatam, dek nu can hatam,
Urang doakeun mudah-mudahan para santri sing barokah ilmu amin. Mudah-mudahan para santri sing bagus kahirupanana amin. Mudah-mudahan para santri sing jembar dunia akhirat amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Urang doakeun kolot-kolot urang di mana bae nu anakna masih keneh leutik sing dararaekeun mondok amin. Sing dararaekeun masantren amin. Urang ramekeun di kobong, ramekeun majelis taklim dimanapun kapanpun iraha bae lempakkeun anak urang di pondok pasantren insya Allah. Makasih kuring sumpingna ka dieu sejak silaturahmi sekaligus ziarah kebun guru memandu kula hayang diaku murid ku anjeunna. Mudah-mudahan bae kula diaku murid ku anjeunna nya. Berkaduana kula hayang diaku babaturan ku mang santri di dieu sabab kula ge pernah mondok mang akur bae jeung mamang. Akur bae kula pernah mondok jeung mamang, pernah rungsep akur bae mang. Pernah mengalami masa-masa sulit, masa-masa teu jelas antara kahayang jeung kaboga. Kahayang mah gede, kaboga mah eueuh. Kadang-kadang bingung dek kawin teh ditanya-tanya kumaha kan bingung di kobong. Dek balik sieun ditanya. Akhirna mah di kobong geus teu ngaji-ngaji. Cicing bae di warung bade update status. Ripuh Siti. Eta santri stres eta. Lagi ngalaman Mang saat-saat di kobong luar biasa indahnya Mangnya di kobong. Hayu nu di kobong betahkeun deui awak urang, refresh kembali diri kita. Urang sematkeun deui ngaji urang, hatamkeun Fathul Qorib, hatamkeun Fathul Muin. Karena nu diaji di dieu geus pasti bersanad kepada guru-guru urang, bersanad ka Caringin, bersanad ka pada Rincang, bersanad ka Banjar dan sebagainya. Atuh bersanad ka Mama Maribaya, bersanad ka Mama Sukaraja, ka Mama Sadang dan sebagainya, luar biasa. Maka yakin pula ilmu yang kita dapatkan insyaallah bakal diberkahkeun ku Allah Subhanahu wa taala amin. Ya Allah ya rabbal alamin. Terakhir urang bebarengan maca shalawat sallallahu ala Muhammad. Shalawat Jibril urang bacakeun, kita khususkan apa yang kita baca dari shalawat. Mudah-mudahan pondok pesantren ieu sing langgeng datangkeun ka kiamat amin. Seluruh nu pernah mondok, nu encan mondok, nu geus mondok, alumni nu keur masantren jeung nu encan masantren, mudah-mudahan sing barokah ilmu amin. Ya Allah ya rabbal alamin. Sallallahu ala Muhammad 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 sallallahu Muhammad sallallahu ala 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 Muhammad sallallahu Muhammad. Maka berjemaah rahimakumullah. Proses Isra wal Mi'raj merupakan perjalanan baginda Rasul dari kota Mekah menuju kota Palestina yang oleh Allah angkat, oleh Allah undang dari kota Palestina Masjid Aqsa menuju Sidratil Muntaha. Yang di Sidratil Muntaha baginda Rasul Allah kasih oleh sholat. Yang alhamdulillah sholat yang dipardukan adalah 5 waktu. Yang insya Allah seluruh ilmu sholat dipagahkeun di pondok pesantren Riyadul Mutafakirin. Maka orang di imah rajabanana unggal poe ngabahas sholatna unggal poe, maka rajabannya urang di imah unggal poe. Maka sholat jangan pernah kita tinggalkan, sholat jangan pernah kita lupakan.
fardunya kita prioritaskan, sunnahnya kita utamakan. Insyaallah hirup urang barokah, amin ya Allah ya rabbal alamin. Mudah-mudahan urang menang ridho jeung rahmat Allah Subhanahu wa taala. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radhiyallahu taala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillah ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma arham ummat sayyidina Muhammad, Allahumma adbur ummat sayyidina Muhammad, Allahumma aslih ummat sayyidina Muhammad, Allahumma farrij an ummat sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman wa yaqinan. Walhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzubillahi min kulli hali ahli nar. Allahumma hdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa wa dzalikal fadlu minallahi wa kafaa billahi alima. Wa shalli wa sallim ala jamil anbiya wal mursalin walhamdulillahirabbil alamin. Kepada guru, kepada kiai hapunten bilih seueur lepatna. Wallahu muwaffiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam mah? Dalam mah? Ih. Betul dalam mah? Harus selamat ya? Bisa mah.